kenalan set kaki ya wae. Ari emang kemana wae? Kumaha sehat? Alhamdulillah Jang, sehat. Apaan emang teh? Titirah sareng kuli di kota. Nyati saprak eueuh emang teh. Menikah sepi, barudak asa leungiteun. Heeh, kituna mah maneh teh asa leungiteun eueuh urang. Ngan saprak aya urang di dieu, haji mah kalengkeun selang. Astaga.